Bismillahirrahmanirrahim. Gerakan silaturahim, tenganggap diri teh alim, cuma sadar abdi ge muslim. Abdi sejak musting syairan, sebab daresepna doman. Ieu kisah nu kaalaman, basa hidup di pamondokan. Karaos berina ati, lalakon hidup keur nyantri. Dina siang oge wengi, datebiti umi abdi. Hidup kedang ngaraosan, masak nyuci ku sorangan. Bahkan minang kaalaman, beteng peri kalaparan. Komo muntos musim hujan, kayu bakar langka pisan. Nepi jendela babaturan, semplak seep di bareleman. Daatu santri salapi, bubar ngaos tengah janari. Atuh pugu warung nasi, sadayana tos dikaronci. Nu banget sedih kacidat, tuang nage saaya-aya. Warora alau peda, uya getos mulai langka. Cuma kernuangan nasi, di bulat-bulat ku santri. Meuni mirip bola kasti, warna ge suraseri. Mantap kami para alumni, terputus silaturahmi. Kajian kami tos tengah hiji, tapi kami teman sejati. Beda jeung budak sakola, mantas lulus gandelaga. Padahal eta kolotna beak sawah jeung pakaya. Tapi jarang bersyukur, kakolot wani ngagusur. Kana siksa nu maha gopur, dari dunia nakalupur. Temanfaat waktu nulila, patahun-tahun sakola. Alak adab terdijaga, keluarga doraka. Hiji santri leuwih utama, kajen ngaji nante bisa. Tibatan sare budak sakola, kajen boga gelar sarjana. Mantak areling manusia, didikan aku agama. Ambek ka Gusti uningan, nurut ka parentah syara. Hayu budak di pasantrenkeun, ka kiai dititipkeun. Hirup budak salametkeun, akidahna dikuatkeun. Kaburu anjeun kaduhung, narangsa teu manggi tungtung. Mantak kayun tong bingung, bungkus ku alak nu agung. Tasakitu papata teh, sugan janten amal soleh. Ibadah tong sok campole, ambe bagja santos pae.